Punten, hudang, hudang. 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 Perasaan aing teu ngahutang sanu ngahutang. Loh anjing nyeri lah. Hudang, bonge. Masih ya ah. Ih. Di hudang-hudang malah hutang. Haji bolot kadua. Ah. Yang sawah karayaan subur alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Sawah lega. Kebon ganti lega. Ganti pamajikan can boga. Geus ah. Ah. Tong mikiran pamajikan milak keneh. Yang asa geus burit rempling jalan teh. Jadi sok loba nongkrong teh. Udah. Menyantuy. Nah. Panas. Miis ah. Oh, ini kudu ngajrut. Ah. Aduh. Baruahan saware buat bangsa ya. Oh. Nomor resep ajeng-ajengan euy. Buat rumah ajeng-ajengan teh siga pemain basket cenah. Pakai baju lah. Di mana Leo? Ayo siap. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh, kunaon? Ah, tenang naon? Hah? Aduh, anjing balidem. Hah? Balideng. Hei, hei, udah. Hampura urangnya. Aduh, urang teh karesep ajeng-ajengan aya nama euy. Aduh, kumaha balidem? Mana coba? Duh, tenang naon euy? Ku aing tiup nya. Balidem goblok. Ayo, udang, udang, udang. Hah? Udang. Naon ah? Udang. Hutang. Udang. Aing tengah hutang. Udang goblok. Lah, hudang. Ya ampun, tadi hudang, hudang. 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 Perasaan aing tengah hutang sanu ngahutang. Loh anjing nyeri lah. Hudang, bonge. Masih ya ah. Ih. Di hudang-hudang malah hutang. Haji bolot kadua ieu masih gana. Nyeri ah aing. Tungguan. Nyeri. Tungguan, tungguan. Tenang naon? Naon sih teh? Tenang naon mana? Hah? Aing asa peurih sabelah ceuli teh. Euy, cek kunaon tadi heuh hampura aing teh hampura nya. Hah, teu kahaja. Naon Teu kahaja. Heeh, bae. Duh. Bos kayaknya bonge itu dah euy. Hayu. Hah, kok ngajakan? Heuh, hayu cing heula. Tila, tila. Hah? Tila. Heeh, hayu. Aing katempuhan euy budak batu jadi bonge kieu euy. Baiklah, mah nyaho ieu kolot nama. Asa ku barudeug. Aduh. Goblok. Tadi si caling juga na teh. Beli obatna juga na. Obatna obat naon mah. Aduh. Aduh. Si caling ka mana ninggalkeun aing aing sorangan. Beli obat. Teuing di mana? Asa ngahiang ieu ceuli. Berjalan dengan mulus dan nyali. Banyak. Angka Mr. Bean. Yes. Mr. Bean sama. Asup kana lirik na teh. Nyaho laguna. Banta Mr. Bean berjalan dengan mulus dan nyali. Banyak kita. Naon? Ai si Adot. Di situ golan tuh Adot, golan. Golan tuh. Dah, Dot. Adot. Ka dieu. Ka dieu. Hei, Dot. Adot. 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 Dieu. Conge aing ka budak teh. Gelo. Sebutkeun sebutkeun. Wah, kita kadenge wah aing naon. Hei, Emang ngeunah euy. woi. Woi. Dah. Dah. Jadi, eta tuh kadenge wae kunaon. Naon aing ah? Aing ngagoroan sia mah tidak tadi. Anya teu kadenge. Tuh, barudak di ditu ngarumpul. Hah? Atuh urang ka ditu. Ini jeung barudak di ditu ngobrolna di dieu mah panas. Naon enas anya? Panas ya teh, panas tuh. Tuh matahari panas. Yuh, enas mah saha enas? Panas ya teh, mun pake payung mah aing Tuh daek. coba jeung gayung deui hanan. Payung sia teh, payung. Geus ah hayu di ditu ah. Hayu. Di ditu kunaon celi teh? Lu anjing, beca gitu sigana ieu mah cilirik teh ngadengenan. Toca. Beca. Koca, Aing teu ngarti ngaromong naon Tuh di sih. ditu hayu urang nyanyi. Itu tuh itu tuh Iya, mana wae. Yo, mana yo. Barideng, barideng. Cinta. Ganeng lu ye. Masa Eh maneh kunaon? naon make ngajak ka dieu aing. Iya, Eh maneh kunaon, Dot? Hah? Ye malah caricing. Maneh kunaon? Ye, Nah. ditanya teh. Lingung kitu ya budak. Sia geus di mana? Adanya kal ceuli kunaon? Nyeri sirah naon? Balinang aja. Banyak me. Jadi sirahnya kecil. Balineng, balineng, eh balineng teh naon? Hah? Naon balineng? Besok kita Ngarobrol naon ieu teh aing ah? Iya. Naon? Maneh kunaon? Ceuli eta. Tadi ditanya teu nyambung wae. Maneh rek nyarita. Kunaon bapak maneh nyarita mah sok ngobrol. Ah, Aing nanya, maneh kunaon? Astagfirullah. Teu ngalarti wae ini dipangmeulikeun obat, bari sakalian ka dieu. Obat naon? Emang teh jadi Gering. gering. Apa katanya? Apa urang mah teu gering? Ai tadi terus saha? Urang mah nanya maneh geus di mana? Yo, mari debat teh yo siapa? Tua tua Orang yang joget siapa? Aku Musik, musik, kan musik. Musik. Ya musik. Oke, oke, oke. Ya musik. Ya nggak musik wae. Geus kunaon? Ah, ayeuna musik. Geus eueuh musiknya oge da. Boleh enggak? Coba coba di eta setel. Musik kan. Musik kan. Oh, siap. Oh, musik oh naon joget teh hideng. Ih, Aduh parah ya Allah. ih ceuli teh. Ulah. Selain Tah, ieu Musik ayeuna mah anjir. Oh, yang berarti. Aduh, ieu kunaon hiji aduh. Parah aing. Oh. Nih, nih, budak teh kunaon aing ah. Beureum naon eta. Sama koplok aing di musik kan mana jadi dong. Tapi aing musik. Tah, diuk coba sih diuk. Geus eta mah diuk. Teu balik sama. Bukan. Aneh, aneh, aneh. Aneh kunaon? Anjing, ya musik. Sia aing lieun, apa sia sih? Takol takol takol. Ayo eta marusik joget atuh di. Musik ge geus eureun sia teh. Aduh, ayah. Siga nama kepeperan. Aneh heran. Coba coba tinggali tinggali. Naon Ceulina anjing. Bersih ceulina mah. Ada yang moal, ada yang moal. Ayo sok coba. Cing lah. Tuh aya sora. Ini kana ceuli. Itu tempo tuh. Ieu make ngarara sirah naon aing nya ieu teh. Ya rek nanya. Ari ma Aya sora. Ya, ari maneh kunaon? Mimitina kumaha? Bisa jadi kitu. Naon aing ngobrol naon sing tarik coba sing tarik. Mana kunaon? Mimitina. Araneh Kadenge sia. Tah, sora di mana? Heeh. Ceuli sia teh. Eh sia kaasupan jurik bonge non ieu. Allahu Akbar. Bo ese bonge. Mana bonge? Tah, sora deui. Goblokna melat telat ngadenge. Kenapa ge? Naon aing ieu teh? Naon sih? Ah, aing geus lah, tak aing teh naon pusingkeun. Tuh, aya deui sora. Nong. Nong nong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Si Ado. Waalaikumsalam. Diteteangan ku aing kemana tadi? Nah, ini ngobrol nah. Diteangan. Korek aing eta mah. Wae. Eh, bikeun korek ka maneh mah sarua aing hudangkeun maung keur sare. Moal. Geus insaf lah. Moal, moal. Saha aing apa paman? Mah, lain. Hah? Paman ya mah. Gering. Siap lo. Oh, Eh, dikah. apa sih ya gering? Hah? Gering sih. Cek saha? Gering. Bapak mah gering. Ya, tadi mah ku aing teh Sungguh disungguh geuleuh gitu teh sungutna. Eta mah lambeina we. Coba buka saeutik. Jadi kieu. Kuring bayi. Ya kan, berarti kan di Bayi nah. neangan danas. Heeh. Si ieu di jalan teh. Heeh. Urang teh teu aja disunturkeun da aing resep main basket teh nya, ajeng-ajengan diajar gitu Nya, sugan nya, we nya, bisa nya. jadi pemain dunia. Disunturkeun musuh. Oh, mawa kentang. Jadi kieu suarana teh. Cicing, itu kan ngobrol. Nah, Iya iya naon iya naon. Iya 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 topi saya. Kopi. Topi. Lain kopi mah topi. Heuh. Iya kentang Kopi saha? itu saha kopi. Geus lah, geus lah, musik yang nyanyi nyanyi nyanyi. Trek. Tua tua bangka. Masih terngiang di telingaku Isi cintamu. Awe-awe. Jaroge teh eueuh musik eueuh. Aing tadi teh musik. Keur ngamarusik gitu teh. Tah. Ieu musik. Tuh gara-gara maneh. Nyalakeun ka aing sama meureun. Tuh jadi kudu dirukiah we budak teh. Cik cik cik. Mantan cai mau bener ieu mah ya. Barang rusuh budak. Sugan ke cager ku aing ge. Budak teh ditamakeun ieu mah. Euy, aing dilieur ka aing na dapat. Ada yang itu. Ada yang itu. Tah, tah, tah coba. Tah. Tah sora. Ih. Kurang tarik, ieu mah kurang tarik. Kudu ku calingcing Wah, sih aing. budak gitu. Aing Kudu ku calingcing. Ya, tah tadi ngobrol-ngobrol, ajakan aing ngobrol. Aing teh tadi ngajakan sia ngobrol. Tuh, tinggalin naon tuh, tuh tinggalin naon tuh. Pusing. Goblok. Nah. Aing geus kesel tadi lah. Udah. Udah, udah. Jadi teh karasa teh ieu naon? Kompan. Kompan. Nah, ngadenge naon guys, ngadenge. Kompan, emang Musik. Kompan. Kok. Oh, abang. Eta musik. Nah. Tadi mah eueuh musik eueuh naon joget bawa. Gitu mah aing. Aing ketempuhan. Si kumaha atuh? Aing disunturkeun kan cukut. Naon, sugan teh dirojok ceurik. Geulanya si ketemu. Ayo, aing balik ya. Tuh, sing salamet ya. Alas ya. Hei. Ah, tetep. Ih, kalau itu tuh mah kabur. Anjir. Ke mana? Ale, ale, kabur ruman balik lah. Nah, yang cele aduh. Musik lah. Oh, musik. Jorogedan. Kan aing teh tadi ngemusik, Eh, tadi di bawah tadi setel mah. Boga calingcing teh budak teh bere calingcing lah. Baling Bangsaan bing, baling bing. aing. Eh, astagfirullah. Calingcing. Di dieu tah tadi oge si ieu tah anu mangkat. Lah aing pusing atuh si mah. Tadi teh. Eh, sia pusing mana mangkat tadi itu ngising. Emang ngarek ngising mah tadi itu. Cak naon si Dot? Tengah ngobrol, tenang ajak atuh ngobrol sarena. Terus tadi ngajak ngobrol. Pusing aing lah. Saha anu ngising? Makan. Aing aneh, saha anu Makan, makan, ngising. makan. Anjing ah. Bangke. Habibi kok inget nih make arangkat. Pusing. Pusing, pusing lah. Yang geus nama tuh rek ngarising mah dagoan di dieu. Pusing. Teu penting kadar diajakan ka dieu ngarobrol henteu hayang ngising cenah. Ieu. Ih, nya geus lah. Dagoan di dieu.